ente cinta akhirat Rasul geus nyontokeun para nabi ilmunya, kejiwaannya, dekat pangadegna, akhlaknya, semuanya di bawah tuntunan alam Rasulullah. Hadis menome Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaih di mana pada Nabi Ilahi khairin wa fi khuluqin wa lam yudamu fi ilmin wa la karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Muhammad Quran Nabi dina segala daya bait syair-syairna Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Pertama mengingatkan faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin. Orang teh hayang ngagungkeun ka Kanjeng Nabi, hayang bisa menghormat Nabi, hayang bisa memuliakan Nabi, sementara teu apa keagungan Nabi, sementara teu apa kemuliaan Nabi, insyaallah kita tidak akan bisa sama sekali mengagungkan Nabi. Pendek kata, keagungan Nabi susah untuk diceritakan, sulit untuk dituliskan, saking sebesar hebatnya keagungan junjungan alam
ka sadaya para nabi. Kita tahu bahwa para nabi adalah nabi-nabi itu orang-orang pilihan Allah, benar tak? Para nabi orang-orang mulia, tapi Rasul mengungguli sadaya nabi, maka Rasul adalah yang terpilih dari sekalian pilihan Allah. Fa'al nabiyina fi khalqin, dekat pangadatna bentuknya secara fisiknya Rasul itu adalah paling indah daripada fisik-fisiknya para nabi yang lain. Rasul itu paling istimewa. Dari rupanya saja tidak ada nabi yang seindah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pantas tidak mungkin Rasul digambarkan berdijiran karikatur. Kumaha dunia lagi kafir paduli teh masih awe teman. Dasaha kafir, tapi ingat Rasul tidak akan turun derajatnya walaupun beribu-ribu karikatur yang kau ciptakan. Tetap Rasul di atas segala makhluknya Allah. Kade nyebutna di atas segala makhluknya Allah. Bisa kalau pasar di atas segalanya, kita bisa wajib sah. Paham? Menggunakan sadaya para nabi, khalqin fisiknya, wa fi khalqin oge akhlaknya, psikisnya. Rasul itu akhlaknya tidak ada yang bisa membandinginya. Kalau para nabi, ya Nabi Nuh saking susah bawa umat dengan iman wae, akhir-akhirnya mah Gusti kararan we atulah. Itu. Tapi Rasul tidak. Ayo dulu kalau Rasul Gusti hampura we saya tak teh jauh gitu. Masya Allah. Hebatnya Rasul. Akhlak budi pekerti moal aya nu bisa niru moal ka Kanjeng Nabi, tapi Rasul adalah mencontoh agar bisa meniru walaupun hanya sekedar sekian persennya. Pokoknya orang diajar niru walaupun sekian persennya. Wah rek 10% ujung teuing ya 0,000%. Pokoknya aya mengikuti ingin seperti itu. Rasul itu syahidul hayya'i wa tawadu, Rasul yang sangat tawadu, yang sangat pemalu. Apakah ente ini ka pasar teh era lamun golek kelakang? Nah, cirian kurang aing rek nurutan saha, jelas kan? Itu kita usahakan, karena Rasul tidak bisa ditiru sebetulnya, tapi Rasul memberikan contoh agar ya setidaknya ulah salah nurutan, ulah noncenah, ulah salah nurutan. Ece ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah. KBG jelema itu bertindak berperilaku urang daek gua gawe itu ini sebenarnya mah bongan aya nu diturutan, sehingga pakaian ge kenapa kok seperti itu aya nu diturutan. Walaupun jelasnya manusia itu harus memiliki jati dirinya sendiri, iya, tetapi dia tidak akan bisa memiliki jati sendiri itu kalau tidak ada yang dipikirkan oleh dia. Harus mengikuti dulu pikirnya. Ibu, bapak, terang deh. Lu disebutkan takwa, kita semua tahu. Imtisalun awamirillah. Iku abdi kantos dibahas masalah ini. Kenapa para ulama mendefinisikan takwa itu dengan kata imtisalun awamirillah? Imtisal, ayah santri dia, ajengan unggul nih mah. Intisal itu dari kata mislun atau mathalun, artinya contoh. Al-taqwa didefinisikanna intisalu awamirillah, sok diartian secara umum mengikuti gitu nih, tunduk patuh karena piwarangan
Allah. Mun dihartian ku bahasa Sunda, intisal itu dari kata mislun. Mislun teh artinya contoh. Jadi intisalul awamirillah contoh piwarangan Allah. Ngan kumaha ngartikeun contona apan mislun diasupkeun kana wajan ibta'ala, imtathala yamtathilu imtithalan bimakna mutawa'ah alias nerima contoh. Jauh ku bahasa urang ieu mah intisalu awamirillah artina mi contoh. Naon cenah? Mi contoh kana piwarangan Allah. Yang jadi permasalahan kok kenapa bahasanya mi contoh? Kan karena piwarangan Allah, artinya piwarangan Allah tidak akan terbukti kalau tidak ada contohnya. Betul? Allah melarang aqimus shalah, dirikanlah olehmu salat, tapi Allah contohna jadi moal. Kumaha ngadirikan salat tungtuna kumaha kuring we, maka itu contohna ulun contoh akhirna salat angkat kumaha kuring. Apabila kumaha kuring maka manehanana nyeun aturan kumaha kuring. Pantes bisa detik jelema nu ngaku agama kuring. Kumaha kuring we. Karena ketika tidak ada nabi artinya tidak ada contoh. Allah utus nabi utus rasul keur contoh. Kartosna lamun hiji ya, urang boga prinsip begini, urang boga ide begitu, kalau tidak ada contohnya tetap tidak akan keluar. Ente diberi akal ku Allah, sok kadinya mikir anger jelema mah ya niru deui walaupun akhirnya ya ngaku nama ieu teh karya saya sendiri. Anger nurutan batur. Ada mobil elektrik, mobil listrik, anger ni contoh kasaha kan ini anteh sia apa? Kasaha ini anteh numpak keretek naik ke bulan. Kunaon bensinna? Ku batu baterai. Kitu kan. Ini contoh, semuanya juga ada contohnya. Karena seseorang tidak akan sampai kepada titik yang mahal kalau tidak ada yang menuntunnya. Mata pantas intisalu awamirillah artinya ini contoh karena piwarangan Allah. Jauh ahli nugus cicing dina piwarangan Allah saha para nabi, para rasul, wabil khusus juntunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang diam di dalam piwarangan Allah. Jadi atuh urang teh naon hartina takwa nuturkeun nabi. Naon cenah? Ari pek teh mahabbah ge kitu we buktina mah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Jadi ingatkan kamari. Naon doana dina ayat eta? Ibu kamari ngaos teh di Ciamplas. Teu, rah teuing. Di mana maca ayat eta kadituna aya doa. Apa doana teh? Bisi teh taroskeun ka ajengan dian di dieu. Kanu ngaji. Pek we teangan. Aya doa sana. Bukti cinta Allah ini ari tutur juntunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas saya nama oh iya Rasul itu adalah figur. Rasul itu cenah figur jelas. Geus. Rek neangan figur siapa lagi? Nah, Malaya iwati saha? Ya Rasul. Sakitu ge cukup. Masya Allah. Rasul itu ngomong kasadaya para nabi. Naon cenah tadi? Fi khalqin wa fi khuluqin walau yudanuhu fi ilmin wala karami. Seluruh nabi dan rasul tidak bisa mendekati nabi di dalam keilmuan dan kemuliaannya. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bercerita tentang keagungan nabi sebetulnya amal mahir waktu naoge ku sakitu
oge sudah punya gambaran. Masya Allah mulia. Cirina nu mulia kumaha? Cirina nu mulia mah ku itu ku ieu dipuji. Cirina mulia mah naon cenah? Ku itu ku ieu dipuji, walaupun loba nu moyok tetep dia itu terpuji. Hayangnya nu disebutkeun mulia, tanyakeun ka budak santri, karimun mata abdahu wal wara ma'i ma idza lumtu wa idza malumtu wahdi. Orang mulia itu apabila saya memuji dia, maka beribu-ribu orang mengikuti dan memujinya. Tetapi apabila saya mencela dia, kalau saya menjelekkan dia, maka lumtuhu wahdi nu moyok ngan aing we sorangan. Batur teu bebilu jelas eta nu naon. Mulia Nabi itu memang pada moyok, bahkan ku kafir Quraisy pada moyok, tetapi yang moyoknya sendiri juga dina hate leutik nama aneh euy jelema teh. Akhirnya kataji tong jauh-jauh teuing kamari kan rame ya itu sa Dr. Zakir Naik ya rame nepikeun ka seueur pendeta nu asup naon anu sufi Islam saeutik kataji nama saeutik tidak menyinggung tetapi kok pengertian membukakan pemikiran nu dibaca dina kitab-kitabna kieu yang geus jelas. Rasul tak usah diceritakan ge sebenarnya orang yang melihat tahu. Dia itu Rasul ngan paling bertanya-tanya heula meureunnan iya atawanya ieu teh henteu kumaha sabenya yaitu cari dalil. Teu masalah keur nuntutnya mah pek teh teuing kitu heula, tapi ingat pada ujungnya akhir-akhirna geus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tong wakaning ceuk nu simpati komo umatna ceuk musuhna oge dia itu nabi yang terhebat. Itu pek taroskeun kagungan kalikator nabi dina hatena mah kumaha danger manehna pangdawani kitu teh benerna mah syirik. Intina mah naon? Syirik. Kunaon make syirik? Heueuh meureunnan ari aing teu kabagean kitu teh syirik. Jelas? Masyaallah. Para nabi sadayana wa kulluhum min Rasulillahi multamisun. Mereka sadayana ti Rasul ngalapna gorfan minal bahri aw rasfan minal diyami, ilmunya hanya sekedar sasiung tina lautan atau hanya sekedar tina hujan bumi. Gitu. Akhirnya kumaha wa waqifuna ladaihi inda haddihi min nuqtatil ilmi aw min syablatil hikami. Bahasa daya para nabi, para rasul akhirnya masih dakep sejangan tos dahulu di junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejangan alam seketrek ilmu di Rasulullah, ilmunya di atas segala ilmu para nabi. Kamu berbicara tentang alam fisika, tong fisika, metafisika di Rasul panggeulana dibicarakan. Bahkan umat Islam itu harus diburu tahu tentang masalah itu. Kurang sok dibaca. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang yang mengimani gaib. Dan gaib yaitu sesuatu yang tidak terjangkau oleh panca indera, tidak terjangkau oleh fisik, tetapi sebetulnya ada dan dapat dipahami dan dimengerti oleh basirah, oleh hati kita, oleh akal kita, oleh pemikiran kita, bisa dimengerti artinya, bisa jadinya tak disebutkan cekurang asal kaberi bakti kaberi gitu. Tadi diceritakan masalah alam mahsyar. Ketika orang bertanya apakah aya alam mahsyar, mata gampang jawaban anak modal wis ya ti heula. Lamun ragu gitu kok
Jawabanana kitu ekstrim banget, padahal paling dan nanya ge ekstrim. Berarti akal ente belum bisa sampai ke sana gitu artinya. Sementara orang yang beriman baheulana yu'minuna bil ghaib nu gaib heula. Tah ieu keagungan Nabi ternyata bukan diceritakan di dunia saja. Keagungan Nabi diceritakan di surga. Nabi Adam alaihi salam ketika didahulukan ku Allah, uskun anta wa zawjukal jannah, dan cicingannya di surga pekadinya. Nabi Adam ninggal sapirang-pirang kaendahan surga, tertera di tiang-tiang surga adalah dengan kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga bertanya Nabi Adam, ya Allah, eta teh nami sahabat nyarane kana namina salira. Doa kader kami itu lamun berbicara sampai karena masalah-masalah mugon ya bahan. Kalau berbicara masalah-masalah anu sampai bisa kaberikna ku akal orang, kaberikna ku indera orang, ya memang manusia itu diciptakan ku Allah daripada sesuatu yang tidak pernah disebut-sebutnya. Ya artinya orang teh apa naon teuing naon ya udah kalau teuing naon pokokna mah kitu gimana. Masya Allah tabarakallah. Ya hadirin wal hadirat rahimahullah, bahan pemikiran keruang sadaya. Cirina hebatna kanjeng Nabi kok sampai kaparan Nabi tawakuf dipayungan kanjeng Nabi. Nabi itu awwalu wa akhirun. Tapi lain artinya sifat Allah kan ya. Nabi itu adalah Nabi yang pertama dan terakhir. Maksudnya yang pertama diciptakan Allah dan terakhir diutus oleh Allah. Di mananya atau nanyakan di mana? Gitu pokoknya mah. Kanjeng Nabi jelas atau gitu mah. Ternyata Nabi pilihan Allah, makhluk yang termulia. Jelas. Oh, sampai dibaca tulis sadayana moal mah hidup dan kusak itu enak. Tinggal pelajaran keluar. Kalau Nabi itu sehidup waladi Adam, Nabi itu adalah dunungan sadaya manusia. Kalau gitu keur urang pantesna urang ngadunungan ka saha? Pantes tengah dunungan kasalian ti Nabi. Ya. Artinya ketika kita memiliki orang yang diagungkan, dipopulerkan ulang, dijadikan suri tauladan selain Nabi, pantas gak? Tidak bisa. Sebab Nabi adalah sayyidu waladi Adam. Orang sebagai manusia, saya teh waladi Adam. Jadi kasatu ngadulungan teh ya ka kanjeng Nabi. Nageningan nukang nongong wae jeung aturan Nabi, maklum karek nyaho kitu we nah teh keur diajar. Naon cenah? Keur diajar, sanu keur diajar mah ya serba wajar. Nu diajar teu bisa wajar da keur naon? Keur diajar. Nu diajar ari pek teh bisa ya wajar da naon? Da diajar. Kitu nu diajar teu bisa wajar atau bisa oge wajar. Nu teu diajar bisa kumaha eta? Teu wajar. Kok teu diajar tapi bisa ya teu wajar. Teu diajar teu bisa. Naon eta? Ya kurang ajar keur mah teu bisa teu diajar naon deui. Tak mending diajar mending teu diajar. Mending diajar mah serba-serbi. Ente teh ngaku we umat Nabi ari kalakuan geuningan kitu pan aing keur diajar. Naon cenah? Anu diajar mah naon? Wajar. Ari umat ngaku jadi umat Kanjeng Nabi, ari kasalaki manyun wae keur diajar. Wajar kitu teh. Cuk salakina teh ya ngaku umat ka Kanjeng Nabi, ari ka pamajikan ngadat jeung ngadat nyarekan jeung nyarekan naon? Wajar. Eueuh duit 10.000 tina pesa koki nukeun ka beak jeung hawu-hawuna kompor dialungkeun. Aya nu kitu aya.
anu ngaku ibu-ibu sigahna komporna dialungkeun ku salakina. Masya Allah tabarakallah. Tuluy cukup sakitu ge sok rek diajar kita penting. Jadikanlah inspirasi buat kita. Urang teh panan urang teh hayang alus kabeh ge, hayang bagja kabeh ge, hayang salamet kabeh ge reres. Ayeuna jalan selamat kudu kumaha? Kan kita ngaji ya, kita belajar tidak kesampaian wajar. Pek teh nyampe wajar. Nu jelas sudah jadi no wajar. Benar teh bau. Lah gitu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sakedik hiji deui kanggo sadayana oge kanggo simkuring. Sejawa siap bitaqwa ka sadayana. Ayeuna urang yang hareupan istilahna non serba-serbi kehidupan, baik itu menghadapi segala rupa, baik kesehatan, baik usaha dan sebagainya, segala sektor orang susah, orang sulit itu ningali lahiriah. Nah, tong ke jelema nu dina hatena aya nabi moal deung, nu dina hatena aya nabi ngandung hati dina hatina pageuh iman ka Allah, nafal ka Allah na oge deui ngahadirkeun nabi. Teu saeutik keur sarerea ngamodalan ieu kanggo abdi oge kanggo sadayana. Nah, dawuh Gusti Nu Maha Suci tadi pageulana ku abdi dibaca bongan dibaca jadi we dibejakeun wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang susah hese duit zaman ayeuna jawab urang wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang susah diajar ngaji, susahnya capek hese wae jawab urang jawabanana wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang hese hayang bener ibadah jawabanana wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang hayang taat ka salaki hese wae jawab wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang boga kulawarga susah nganapakahanana jawab wa'lamu anna fikum rasulullah. Tak modal keur sarerea naon cenah bareng wa'lamu anna fikum rasulullah. Apal pangna diulang-ulang ge ngarah jol apal sugane ari kumineng mah gitu. Urang susah jawab wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang senang jawab wa'lamu anna fikum rasulullah. Kita mengadakan acara semacam ini jawab wa'lamu anna fikum rasulullah. Urang balik jawab geus sakitu kaharti teh kahartos nuhun mun kahartos naon eta bejakeun tong rahasiana bejakeun ini sudah setengah 12 lewat kurang 4 menit jadi sudah lewat 1 menit dari sajam. Butuh teh ini butuh waktu berarti tambahan deui tong berkata kita tambahan mal ya. Nah, rahasia nasatik ya. Tinggal bahasana kieu itu ayat Al-Qur'an. Tulis kurang cek Qur'an. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Sinyaho aranjeun kabeh anna fikum sesungguhnya dina aranjeun teh di aranjeun teh kitu meureun bahasa urang mah sanyanyana di aranjeun teh rasulullah aya rasul bahasana fikum. Kita terlepas daripada sejarah tentang ayat itu. Memang sejarahnya karena ada orang yang berani nyarita jeung ngomongna tarik-tarik teuing di payungan Rasulullah jadi harti nama kurang adab
maka ditegur ku Allah sing nyaho yen diaranjeun teh aya rasul itu nuduhkeun kudu adab ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terlepas daripada sejarah itu, kita baca daripada bahasanya fikum, bahasana anna fikum, sanyanya na eta diaranjeun henteu anna indakum teu atawa min kibalikum teu, tapi bahasanya fikum sanyanya na diaranjeun. Arifi bahasa di itu bisa dorfiyah makaniyah gitu kan, di mah bebas lah. Anggap fikum diaranjeun urang adalah kumpulan daripada komponen-komponen dominan nu aya dina awak urang. Komponen yang paling dominan naon? Sirah, celi, irung, leungeun atawa hate. Hate dia dari bejaan hate. Kalau hati kita sudah berbicara demikian, awak kita akan mengikutinya, betul? Lamun hantena keur bingung, awak oge ngilu naon? Bingung, gentong dicaritakeun teh eta na ge nambahan teuing lilana. Lila teuing ya. Tah, tunda we fikum ay fi qulubikum. Cingnya ho aranjeun singnya ho sanyanya na dina hate aranjeun Rasulullah aya rasul. Maksudnya tanamkeun rasul dina hate urang. Bisa teu? Contoh, pakai contoh toh. Contohan. Contoh. Ini kan judulnya imtisal. Contoh. Salat, contohnya salat kaditu. Ini salat keur salat sorangan. Salat sorangan api-api. Nah. Tahu ada saya ke sini ngilu ngamakmum. Rasana sarua teu? Naon mungkin teu hayang neungeul. Gimana so? Misalkan keur husu, urang Allahu Akbar, sorana apaleun. Kumaha perasaan? Apa ya nu ngamakmum? Tahu. Tapi lamun apal saya? Kados kajantenan ku abdi tos. Contoh tukup tong loba-loba teuing. Kajantenan ku abdi. Wah geus nangtung kieu mah lila weh. Wah, ya tanggung jawab ya panitia ya. Abdi nuju netepan, Bu. Kepungkur keur budak. Kararesan ngaos teh dipun bapak. Pun bapak kasohor tegas, keras dina ngaji. Teu apal seutik we bebekan awi geus ngalayang. Dulu makan masih boleh eta gitu. Nah, dan undanggeulna jelema-jelema berkaramat cigana. Naon sabna abdi teh tukang disiksa nepi ka ayeuna alhamdulillah. Nepi ayeuna ge disiksa keneh ku pamajikan anu disiksana. Masyaallah. Keras lamun nguping abdi keur ulin nguping kana dehemna. Cul sagala lumpat. Suatu saat abdi keur salat. Salat lohor, Allah. Pun adi pangis bungsu nyaho meureun urang keur salat. Sorana hampir mirip, kata mah digelegerkeun sorana langsung. Allah, gebeg. Keur salat kok ngagebeg. Naon rarasaan teh aya saha? Aya pun bapak. Ya urang teh tadina teu balik oge jadi khusyuk. Masabna sieun kacawad. Biasana kan cara hayam macokan pare nyorok cok gitu. Tenang we. Beres begitu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu nilainya gede ya. Katingalina salat itu seperti nilainya gede. No sama jadi khusyuk. Ari begitu direret pun adi jo langsung jadol sia. Kenapa kok bisa punya perasaan seperti itu? Karena dina hati hadir nu dipikaskan. Maka orang berbuat tidak wani semena-mena. Bener kan? Nah, nu dipikaskan hadir dina hati. Mun orang keur salat hadir Rasul. Kira-kira kumaha?
tongku Rasul ku jelema anu bieu dipikasegan ge geus sakitu ati-ati tinggal komo lamun dina ati selalu ada siapa sakitu kaharti teu mun dagang dina hate aya Rasul wani nipu teu anu tuh geus kahartinya bener teu rek manyun ka salaki aya Rasul jelas da ente mah ngahadirkeun Allah teh bercurus kitu geus saha tuh bahkan sebenarnya mah keur kita mah manfaat keneh ngahadirkeun Rasul daripada ngahadirkeun Allah dan dihadirkeun Allah dianggap Allah teh jisim naudzubillah min dalik ngadon jadi mujasimah disiga-siga pangeran teh kena pangeran dihareupeun urang mawa gegenir bisa kitu kena naudzubillah min dalik mending keneh ngahadirkeun saha dina hati Rasul. Inilah untuk ibu dan saya, mudah-mudahan aya manfaatna amin kersadayana mudah-mudahan sing aya manfaatna itu ta ieu we inti nama sing aya Rasul dina hati urang bisi ngapalkeun nu tadi panjang teuing capek bu ngapalkeun ngaji teh Pak reres teu komo urangna panan barho apal barho memeh bubar geus poho sok ayeuna urang tanya nu tadi naon kan gitu tai we nu saeutik ya jadi jimat tina malam ini menghadirkan siapa Rasul dina naon untuk kriteria dan sebagainya silahkan Anda baca di rumah pokoknya perasaan ayeuna urang rek mulih ti dieu ayeuna teh disarengan ku saha kira-kira wanita sejen-sejenna mualnya insyaallah mual daek kamanagala mual mudah-mudahan tah kitu sakitu we jelas 5 menit cukup bonusna Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin alhamdulillahi hamdan yuafi ni'amah wa yukafiru mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa li azimi sultanik Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa tahdilana biha jami'al hajat wa tudhibuna biha min jamis sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wasi'an bi fadlikal wasi' ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Razzaq ya Fattah ya Alim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillah Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin mugi-mugi jantan ilmu anu manfaat khusus kamu sabari mengumumkan sadayana alaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Al-Qur'an Ustaz Ahmad Rasulullah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rasa